Di hiji lembur kecaritakeun aya awewe orang Betawi orang Jakarta nu kawin ka lalaki orang Sunda. Dina hiji mangsa sabot salakina gawe indungna atau mitohana eta awewe ek indit ke pasar saenggeus sacana nyeusuhan meuni loba dipoekeun dina sasampayan. Sanyat indit si emak ngomong heula nitipkeun pesen ke si nyai anu jadi minantuna. Neng, emak mau ke pasar dulu ya. Nanti kalau takut hujan, itu pakaian yang ada di sesampaian itu tolong dijahitin. Sayang kan ya kalau kehujanan mah sudah kering-kering. Jadi nanti kalau mau kelihatan mau hujan tolong dijahitin ya Neng ya. Si nyai ngajawab berjeng bingung. Iya mak, nanti Neng jahitin semuanya. Indit weh si emak teh ka pasar. Si Neng ngan bolak-balik we terus nampoan sakapeung kana sampayan ningali kana baju rap dicabak ngahulang terus balik deui indit juk ngahulang deui ningali kana sampayan bae jawab baju ngahulang deui barjeng bingung dina pikiranna. Barang ningali ke langit katempo ada angkep buburu pakaian anu aya di sampaian teh dibawaan kabeh ka jero imah ditamblukeun dekat mesin jahit teu loba pikir jeung carita kudrud eta kabeh baju jalana BH spray kerudung sakur-sakur anu dicokot teh sampean dijahit ku si Neng teh dihijikeun ditumukeun aki druwe terus sabot si mitohana di pasar teh kerjongjon si Neng ngahijikeun kabeh popoyan dijahitkeun ngahijikeun jual mitohan. Nyai, itu lagi ngapain kamu teh? Ya Allah, ya Robbi, eta kabeh dihijikeun kitu menjijikan spray. Kunaon itu nih kita ya Allah, ya Robbi. Pakaian dihijikeun jadi spray gitu. Si Neng bingung. Iya kan mah, tadi mah bilang begini, Neng kalau mau hujan atau mau kelihatan sudah mau hujan, tolong itu semua pakaiannya dijahitin. Ya Neng teh bingung dari tadi juga. Akhirnya Neng pikir ya daripada emak marah, udah aja Neng teh ngejahit semua disatuin. Biar nanti emak pulang sudah tenang, pakaian sudah rapi, sudah tersambung. Neng jahitin semua, mak. Si mitoha teh loba cerita teu loba ngomong teu cerita kepada ngahulang balikan anak ayeuna ka mitohana usaha ngerasa benar yen diucapkeun meureunana sarah katarima ku minantuna berarti ngahulang tuntung nama cag atuh nuhun.